عين، بس اللي روحك منك لله. Udah yuk tuh sampai PK. Kenapa kamu senyum-senyum kayak gitu? Apa-apa. Astagfirullah, apaan? Kayak gitu. Enggak, kalau serius, ayo gas. Sekarang juga, ayo gas. Sekarang Emang juga. aku nggak kelihatan serius? Itu kan yang bercanda tuh, yang bercanda terus kan dia, bukan aku. Ya serius ya, tiap banget aku nih. Ih, itu serius kieu ieu. Tak bisa dirimu dan ah, Mang, eta gitar bisa, Mang, iya, Mang? Eh, Mana? No, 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 no. Hey, eh, aku mau balas dendam. Perang maju ka lohor, papatong nu koneng entrepna tiung ngalayang maya pamitan poma rek kajongjonan. Kenapa lu? Ayo, gue mau balas dendam. Emang lu berani sama gua? Berani, kenapa nggak Lu berani? Lu mau balas dendam apa nih? Lu harus jujur kalau lu kalah. Nggak mungkin bisa lu bisa ngalahin gua. Iya. Gak danta bener lu. Lu nggak danta. Ayo. Lu yang gak danta. Udah, ayo Ih, buru. Sekali aja, sekali. Kok maksa bener nih bocah? Iyalah, tapi no agebot. Oh, udahlah, nggak jadi lah, biasa aja ya. Lemah. يا ما قلت عليه ان انت اناني، ما بيفكرش الا في روحك، بتقول عايش ليك وانت عايش بس اللي روحك، بتقول عايش ليك وانت عايش بس اللي روحك منك لله. Udah yuk tuh sampai PK. Kenapa kamu senyum-senyum kayak gitu? Apa-apa. Astagfirullah, senyum. Enggak, maksudnya kayak seneng gitu, kenapa? Harus senyum. Eh, harus seneng. Setiap hari tuh harus seneng. Hah? Tuh, yuk, ada kayu. Hah? Kayak siang nggak, San? Hah? Hah? Masuk ke kereta orang tentang ke mall. Ayo, ayo. PK kan? Ente, bisa ada bisa. Naon? Eh, si Eha sakit tahu. Tadi kekesak wae atuh. Tuh. Lihat nih. Aduh. Nih. Lemes banget dia mukanya, lihat. Beler. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, punten ngawagel ya. Mau nuju di mana pangarsa ya? Eh, ieu teh nuju duh goleran we yang barudak. Oh, mohon. Eh, itu nggak ganggu ya tuh. Iya, aduh, aduh. Itu ngaganggu ya. Ente abi mah ya santai ya nuju ieu biasanya beger. Eh, iya serius ya. Tadi saya udah ketemu sama kapten tadi, si A kapten nih kan. Nu kanggo rekaman. Ini serius semua teh. Acep jeung Ririn teh rek rekaman teh serius semua. Tuh. Ini bener, ini mah serius, ini saya ngobrol serius nih. Saya juga serius, Pak. Boleh. Boleh, bener. Boleh. Boleh. Oke, kalau gitu nanti saya ngomong lagi sama si kaptennya. Tadi nanya ke saya dia, jadi ente rekaman teh ya. Nanti saya tanya dulu sama si Acepnya, sama si tetehnya mau nggak? Itu. Acep gimana? Itu Cep Amja tuh. Enggak, aku nanya Acep Oh. gimana? Oh, kalau aku mah gas-gas aja gitu. Oke. Tapi ya permintaan biasa namanya Apa tuh? Apa tuh? Cenah naon ah? Permintaan Alin. Naon eh? Tes heula, tes heula, tes heula kan bisa datang ke dia kita der pales. Kan udah. Oh. Kan tadi udah dites satu ih. Enggak, tadi tuh gini ya. Tadi Rin, Ya. tadi tuh si kapten tuh tadi teh bilang kalau memang iya meureun tes vokal dulu ya. Tadi Iya, tuh benar. bilangnya gitu. Macep, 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 tadi Macep, Macep. Nah, ini arranger aku ya. Kebetulan dia pernah satu marga sama, tahu nggak sih yang itu yang di KDI itu? Siapa? Yang tata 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 ini sama marga. Ya, Macep emang kudu dites heula nya. Oh, harus Ya. tes dulu. Terus tes dulu tuh. Balik, nggak usah tuh, nggak usah tes tes atuh. Kalau mau masuk recording kapten harus masuk tes dulu. Wih, eta. Eh, maaf. Nah, dusun nih. Sok apa? Tetap kapten kumaha kapten? Licik, bisik-bisik. Apaan? Kayak gitu. Enggak, kalau serius ayo gas sekarang Iya. juga, sekarang juga ayo gas sekarang Emang juga. aku nggak kelihatan serius? Itu kan yang bercanda tuh, yang bercanda terus kan dia, bukan aku. Ya serius ya, tiap banget aku nih. Ih, itu serius kieu ieu. Allahu Akbar. Maksudnya sekarang ke sini istirahat dulu, besok tek vokal gimana? Ya bisa dong kalau aku ke sana sekarang naik apa? Maksudnya aku naik darat, Dijemput mau naik apa emang maunya? Buruk. Ayo buruk. Black, jemput Black, Black, jemput. Dijemput hayang kana naon? Besok aja pagi. Kalau besok pagi boleh. Yang satu memang udah malam ya, memang mungkin persiapan ini itu meureun Cep. Nah, itu dia. Ya kan yang penting mah meureun kalau memang iya meureun kan saya kayak ngobrol deui jeung akaptena meureun kan keur shootna itu ieu meureunan gitu meureunan. Jelas mah tadi itu ngobrol jeung saya mah tes lah vokal cenah itu ieu meureun gitu. Jadi serius sih saya mah mun erek-erek hayu gas mumpung urang di dieu. Oh iya, Di daerah oh, Bandung kan. Saya juga serius, Pak. Apa lagu apa, Pak? Ya jelas mah sholawat mah mungkin tas sogok jeung si Cep Sanut. Tuh. Tara balik. Jadi kata engke launching engke pas 16 Januari nya. Kok? Nah, eta bisa jadi pas 16 Januari. Tuh. Anjay. Anu nah tah. Ya, aku kalah lagi kan? Ya, benar. Boleh. Ah, jadi cenah isukana gaskeun. Oke, yang esok atuh kayak gitu mah. Saya kayak ngobrol deui lah yang tanah. Benar besok berarti. Nanti Nanti lah di teh belakang aja. Ya, dia cek teh. Siap. Oke, ya udah tuh. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Nah, saya juga ingin pamit undur diri ya. Assalamualaikum.